Ada. Lain dihajar. Anggung teh aja yang kena pepek sering. Iya. Aduh. Nges kabe, nges buka kabe. Sering jadi omong kan. Hah? Ih, bukit tununya resep mah jadi langganan teh supaya kangen gitu. Lain pamajikan ngawae ate ka urang. Karak tadi kene karak datang urang ti pangkalan. Hujan yang nek balik malah hujan. Aduh. Masang kereta ya. Masang kereta bantuan ku Bendi. Bendi balik. Hujan. Kan ditukeun maksudna ka neka ondokeun bantuan masang kerai. Bener tadi mah ya. Patennya. Resep. Mantap, mantap. Gagak. Mana? Aduh cek urang teh nambah mie di dia keneh. Aduh. Ngadenge pamajikan teh tadi panjurang setengah dua karak lewat ye euh. Gagah ye mah yakin. Gitu urang mah ge. Mun di tongkrongan ku orang orang Citeras. Oh, langganan orang Citeras. Ti Gajul ke sana mah. Tadi mana tadi ngomong teh? Biasa orang pakai topi bulat nyamar. Nyamar orang mah. Sebenarnya tak iya Bendi kehujanan iya gede pasti lama. Orang buka WA mas kata hukum juga minta mie putih sama mie kuning. Bagus ya pasti ya.